Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang mulia segenap para alimil ulama, para kiai, para ajengan, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, para kesepuhan tokoh masyarakat, bil khusus anu aya di wilayah blok Jengkol. Hapunten tadi sebatan hiji-hijina sadayana, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sang ta'zim pribados dipayun urang sami-sami doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih-tambih panjang umurna ku Allah Subhanahu wa taala, ditambah keberkahan dan kemuliaannya dari dunia sampai akhirat, amin. Akhirul kiram, pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran dan yang akan membacakan ayat suci Al-Quran, tak lupa bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan maulid Nabi kita, Nabi besar Muhammad, dan seluruh masyarakat blok Jengkol, dan para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan langkah perjuangan dan usahanya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Aparatur pemerintah nusami hadir nu dipihormat, tehilap ke bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, para pemuda-pemudi, santriyin wa santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah. Alhamdulillah, sampai malam ini Allah masih panjangkan umur kita, Allah masih sehatkan jasmani dan rohani kita, Allah masih berikan kesempatan kepada kita untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, diiringi dengan cuaca yang sangat cerah. Mudah-mudahan urang sadayana nu kumpul dina tempat ieu khususna umumna nu gaduh niat sae pikeun milari karidhaan Allah Subhanahu wa taala, sing dijantenkeun golongan jalmi muttaqin sadayana, amin. Golongan manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah, karena Allah sudah janjikan dalam Al-Quran, bismillahirrahmanirrahim, al-jannatu u'iddat lil muttaqin, bahwa surga Allah diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam
semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia nu dina wengi ieu keur diperingati hari kelahiranana baginda Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, para zuriyahnya, dan kita semua sebagai umatnya. Mudah-mudahan sadayana singkengeng syafaatul uzma nakin di yaumil qiyamah, amin ya Allah ya Rabbal. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dicintai Allah, manusia yang paling dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh anbiya mursalin yang diturunkan ke alam dunia semuanya sudah dimuliakan Allah, semuanya dicintai Allah, tapi tidak seperti Allah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Nabi kita adalah manusia yang paling dimuliakan Allah, umatnya pun alhamdulillah mendapatkan kemuliaan Allah. Namun orang ningalina sejarah nabi-nabi terdahulu dibandingkan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari faktor usia saja jauh kemana-mana Pak. Di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan Kangjeng Nabi Adam alaihissalam usianya itu kurang lebih 935 tahun, hampir 1000 tahun. Bahkan jangkung lagi 63 hasta. Mun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu-ibu hayangnya 30 meter, tapi yang listrik sisi jalan 10 meter eta. Jadi Nabi Adam teh tilu lipeteun tiang listrik jangkungna, lebar dada nage 12 meter. Makana munasabah keur Nabi Adam diturunkeun ti surga ke alam dunia, sujud di tanah Hindustan di India selama 40 tahun. Cai mata Nabi Adam di India nabikeun ka jadi sadano, masih nyak celak keneh. Akhirnya ngalir jadi 2 sungai di India, sungai Gangga dan sungai Yamuna. Saking gedena Nabi Adam alaihissalam. Wajar jelema jangkung 30 meter, lebar dada 12 meter, mungkin sakali nyak celakeun cai mata sadreum kalikeun 40 tahun. Bu ibu masih penasaran nanyakeun keneh wae, eta cenapa Nabi Adam jelemana segede kitu, etana segede naon? Teu nyaho eta mah. Eueuh na kitabna teu dijelaskeun. Dari faktor usia saja jauh. Bahkan nabi-nabi setelah Nabi Adam alaihissalam kesininya pun sama, masih ada yang berusia hampir 1000 tahun. Tetapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya 63 tahun. Makanya Nabi kantos ngadauhkeun, umatku nanti di akhir zaman rata-rata usianya 6 sampai 70 tahun rata-rata. Tapi di urang alhamdulillah termasuk di blok jengkol di dia kasepuan orang masih jumeneng kene yuswana hampir 100 tahun. Alhamdulillah, subhanallah, ini anugerah yang sangat besar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nabi-nabi terdahulu ketika mereka punya umat, nabinya sudah meninggal dunia, umatnya pun habis. Berganti lagi dengan nabi yang baru datang dan umatnya pun baru lagi. Beda dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun nabinya sudah tidak ada, umatnya buktinya sampai hari ini boro-boro habis, justru akan semakin akhir semakin banyak. Hanya memang kualitas imannya saja yang semakin hari semakin merosot, semakin hari semakin menurun. Kalau dulu di kita, orang tua kita waktu kita masih kecil, lihat musola saja jarang yang agreng seperti ini. Tiang nage make bambu, luhur make hate, pinggir make bilik, handap nage palupuh menang melahan. Tapi ketika datang waktu sholat, subhanallah, ada ruhul ibadah dalam hatinya. Kadangnya nabuh bedug wungkul ke geus barbar lompat ke masjid. Sarua jeung bedug sarua.
Daku protokol disebut ki bedug tadi. Petak ditabeh we sakali acan babedugna syarat tabat ciri khas. Baru terdengar pukul bedug berangkat ke masjid. Padahal can aya sapeker siga ayeuna mengumandangkan azan saja mereka naik ke menara ke atas. Menara lagi dijieun tarajina make bambu. Datang ka luhur ke leuweung adzan. Allahu akbar Allahu akbar. Can make sapeker adzan ge. Batak hayya 'alas sholat muter ti kiri ka kanan. Hayya 'alas sholat supaya kadenge ka tiap wilayah. Karena dulu ketika Nabi membangun Masjid Kuba, di sana belum ada menara. Ketika datang waktu sholat, Bilal bin Rabah dipanggil oleh Rasulullah. Bilal, naik engkau ke bukit, kumandangkan adzan di sana, panggil umat untuk melaksanakan sholat. Orang kalau imannya kuat, ruhul ibadahnya ada, jangankan mendengar suara adzan, baru terdengar pukulan bedug saja sudah berangkat ke masjid. Ini buktinya sekarang banyak orang muslim beragama Islam, ngakunya Islam. Kata Nabi, la yabqa minal islami illa ismuh. Islamnya hanya tinggal nama saja. Ngaku Islam tapi tinggal laksanakan syariat Islam. Dihudangkan ke pamajikan, Pak, itu bedug di masjid. Oh, bedug mah di masjid. Mata menutup tapi sungut nggak jawab. Terdengar imam takbir, takbiratul ihram karena pakai speaker, Allahu akbar. Cik pamajikan, Pak, nges mulai itu salatna tinggalan gara-gara sukan gaya kene. Orang kalau tipis iman begitu, Pak, selalu banyak alasan. Akhirnya orang semua sudah bubar dari musola, pamajikan beres wudu, ningali salaki angger kerek keneh wae. Keheul meureun pamajikan buru-buru make mukena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nuker kerek. Niatna mau dikencang hayang kana ku salaki. Usalli ala hadzal mayyit coba bacakan. Lumpat salakina harita kena aing disolatin ku pamajikan cenah. Ini membuktikan kualitas umat semakin hari semakin menipis. Makanya di kitab Nurul Absar jelas di sana diterangkan ketika Rasulullah dalam keadaan sakit datanglah malaikat Jibril alaihissalam. Ngobrol dengan Rasulullah. Nabi bertanya kepada malaikat Jibril. Kata Nabi, wahai Jibril, seandainya aku nanti sudah meninggal dunia, apakah engkau akan turun kembali ke muka bumi? Jawab malaikat Jibril, iya, ya Muhammad, aku akan masih turun ke muka bumi. Masih ada tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa, kata Nabi? Masih ada 10 mutiara yang sangat berharga di muka bumi, ini yang akan saya angkat. Yang pertama, arfa'ul barakata minal ardi, akan diangkat keberkahan dari muka bumi. Ternyata berkah ini adalah intan mutiara yang Allah tebarkan di muka bumi. Untuk siapa? Untuk makhluknya, khususnya yang bernama manusia, umumnya makhluk-makhluk yang lain. Makanya hidup manusia sekarang kalau semakin hari semakin repot, makin riweuh, tong aneh tiditunage Rasulullah sudah dikabarkan oleh malaikat Jibril bahwa berkah semakin hari akan semakin diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mutiara yang akan diangkat oleh malaikat Jibril sebelum dihancurkannya alam semesta setelah Nabi meninggalkan alam dunia, arfa'ul mahabbata min qulubil khalqi, akan diangkat rasa cinta dan kasih sayang sesama makhluk. Yang dulu ukhuwah insaniyah, manusia hebat, dekat, bagus, terawat, sekarang semakin hari semakin retak, semakin pecah. Yang ada permusuhan. Dulu kita dikenalkan oleh orang tua kita, datang bulan mulut biasanya indung sok olah. Bencit hayam, neboga hayam, bencit bebek, neboga manila, neboga soang, bulan mulut pencitan kabe. Akhirnya dipakai nganteran marawarantang mau baskom, anak dibawa. Sampai ke lembur-lembur sejen desa-desa nu sebelah. Tah ieu maneh teh ka dieu teh kapi uwa, ieu teh kapi mamang, ieu teh kapi lanceuk, kapi adi, ieu dulur misan. Dikenalkan oleh orang tua kita. Sehingga ukhwahnya, persaudaraannya terjaga. Oh, ini teh dulur aing, ieu teh dulur saya. Kapenak di mana-mana pasti ya dulur itu dulur. Akhirnya apa?
persaudaraan terjaga. Tapi sekarang semakin hari ini semakin hancur. Bahkan teu saeutik di lemur sim goreng Pak nepikeun kakak panggih jeung dulur geus siling gebugan heula dibawa ka balai desa karak apal eta teh dulur. Ribut di tempat hiburan, ribut di tengah jalan. Bawa ka desa, cek lurah si anak saha? Ieu anak Mang Anu, isi anak saha? Anak Mang Anu. Sia teh dulur kalinya teh pernah uwa. Sampai anak uwa dengan anak paman sudah banyak yang tidak saling mengenal. Artinya apa? Persaudaraan semakin hari dan mutiara ini diangkat oleh malaikat Jibril alaihissalam. Makanya jangan aneh ketika di televisi, stasiun televisi selalu memberitakan setiap hari berita kriminal kekerasan terjadi di mana-mana. Jangankan dengan orang lain, saudara sendiri saja sekarang banyak yang bermusuhan, betul. Yang ketiga, mutiara yang akan diangkat oleh malaikat Jibril setelah Nabi meninggalkan alam dunia, ini yang lebih parah. Arfa'us syafaqata min qulubil aqarib, akan diangkat rasa cinta dan kasih sayang sesama orang-orang terdekat. Kalau tadi mungkin satu negara dengan negara yang lain perang, satu daerah dengan satu daerah yang lain siling serang, ribut besar-besaran. Ini mah batur sakasur, batur sadapur, batur sasumur. Adik dengan kakak ribut gara-gara warisan sampai puluhan tahun tidak pernah saling tanya. Mamang jeung alo. Bahkan sekarang ada anak membenci orang tua, memusuhi orang tua seumur hidupnya. Bahkan diberitakan di televisi ada anak yang sampai berani membunuh orang tuanya sendiri. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min. Ini tanda bahwa yang disampaikan malaikat Jibril kepada Rasulullah sudah bukti nyata sekarang terjadi. Bahwa rasa cinta, rasa kadedeh, rasa kanyaan sesama orang-orang terdekat sudah mulai diangkat oleh malaikat Jibril alaihissalam. Makanya yang masih punya orang tua hati-hati, eta jimat ke urang. Bayangkan indung jeung bapak, urang moal aya anak syariat lamun taya indung jeung bapak leres. Indung ngandung 8 bulan. Saya pernah tanya sama istri saya, Pak, nih ai kereuneuh capek abi lamun hayang nyaho capena kereuneuh talian dulangna beuteung. Bayangkan 9 bulan istri kita hamil. Bu, hamil capek enggak? Capek. Ngelahirin sakit enggak? Atuh geuning hamil deh. Inilah ibu-ibu. Ya Allah ya Karim, belum lagi musim ngidam, keur nyiram penyakit darah ratang, ningali sangu bau nopo salaki ijin, nopo mito haliwat asayang utah, ningali duit mah anger we molotot. Saumurna nepi ka ayeuna can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Nah, kali-kali ewa teh kana duit atuh. Cek salakina lumayan ewa kana duit mah sing lila we nyiramna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apalagi ketika istri akan melahirkan anak, itu menaruhkan nyawa. Tidak sedikit ibu-ibu selesai melahirkan meninggal dunia. Kenapa? Karena saking sakitnya melahirkan anak. Maka pantas diancam oleh Nabi 3 golongan manusia yang diharamkan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. 1, aqul walidain, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Jangankan masuk surga, ngambe sesengitan surga di akhirat moal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan Allah, kadang-kadang ada anak yang sudah berhasil menjadi orang kaya, menjadi orang sukses, jangankan membantu pembangunan masjid, menyantuni anak yatim seperti barusan, orang tua saja ditelantarkan. Bahkan ada anak yang sengaja orang tuanya dititipkan ke panti asuhan. Kenapa? Karena mereka sudah tidak mau mengurus dan hatinya merasa malu punya orang tua seperti itu. Naudzubillah, ini 5 tahun kaya jadi milioner, hartanya miliaran, lupa dengan orang tua. Allah tidak ridho, akhirnya diangkat lagi hartanya oleh Allah. Jatuh miskin lagi, sudah miskin baru ingat sama orang tua. Dipeting memeh sare ngobrol jeung pamajikanana, mah ai urang teh nyoba ka abah ka mah cenah geus sabaraha taun ya. Ceuk pamajikanna, tumben cenah ya eling. Tah anak urang nu pangleutikna cenah Kang, eta geus 5 tahun umurna, urang teh geus 5 tahun teh nyoba ka kolot. Heuh cenah isukan mah urang nyoba, bisi urang miskin teh gara-gara joledar ka kolot. Sugan we geus silaturahmi ka ditu didoakeun urang beunghar deui. Tujuanna hayang beunghar deui, geus teu naon sakitu ge. Akhirnya isuk-isuk disiapkan, Kang cenah boga ongkosna aya 20.000. Waktu uang masih 20 miliar, lupa dengan orang tua, tinggal 20.000 karak inget. Lain cenah mawa naon cenah urang ka ditu, aya cenah beas tu 2 liter, bawa cek salakina.
bawa bias 2 liter duit 20.000 ai anak 7 dibawa kabeh ai ngendong saminggu. Dasar kolot lahir tali aisannya be ka anak. Alhamdulillah sugan datang ka mah kolot dicarekan dipelototan ditangkurak tangkarek dah tetepnya ka anak mah. Apa kata orang tua? Aing mah tiba lagi lain hayang dibere ku anak. Nyaah aing ka sia-sia teh keur beunghar baheula. Cek abah ge naon? Geura kaluarkeun zakatna. Geura berangkat ibadah haji, geura daftar. Tuh anak yatim geura santuni. Tuh keur dibangun masjid, keur ngabangun masjid di lemur maneh. Pasantren tuh keur dibangun Majlis Salim. Geura bantuan ka dinya. Abah malin hayang dibere ku anak. Ayeuna geus kieu maneh karak hanjakal. Ngan maneh masih diberi kesempatan kana hirup ku Allah. Cek si abah, didoakeun ku abah, sok geura gawe di sing bener, geus hasil deui harta tong poho kana amanat ti abah. Kolot mangan sogor sakitu. Nyaah kanu jadi anak. Berangkat ke pasar ningali pakaian sing garantung bararagus, hate mah ceurik, iraha aing bisa mangalikeun BHS ke anak aing. Anak aing keur masantren. Da kantong aya duit saeutik ge amanat ti pamajikanana, Pak. Pangmelikeun ieu tah penting ieu teh ngagantian kata tangga. Eta setan jeung akal perang di jero. Cek setan geus balikeun heula ka ditu. Eta amanat mah ke bae paneurikeun. Mangaruhan. Akhirnya cek akal sehat geus mudah-mudahan aya rezekina bae. Hate mah ceurik eta inget ka anak. Makana pantes kolot urang baheula lamun arondangan kanu hajat, indung urang sok marawaca recet saputangan. Kenu hajat ngaleos ke jero eueuh, amparkeun. Papais, wajid, ali, wah asupkeun kana kutang. Balik ondangan cek salagina umisnya balik ondangan kutang sia jeung gedean kitu eta. Tapi pas dibukakeun aya wajid jeung ali, horeng inget ka anak. Apa yang mau kita makan selalu ada di hadapan mata kita apa? Anak. Hayang karasa ku anak, hayang kadahar ku anak. Cecek kalau wae teh kadaharan geurah huapkeun. Pugu ieu trek dihuapkeun teh teu tega, jam saki anak balik ti madrasah can aya kadaharan ti imah. Subhanallah, orang tua sampai seperti itu. Maka ketika ada anak durhaka sama orang tua, ini janji Nabi. Diancam ke Rasulullah, jangankan masuk surga, ngambil sesengitan surga moal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah ibn. Yang kedua, kata Nabi yang diharamkan masuk surga Allah mudminul khamra. Siapa mudminul khamra? Orang yang selama hidupnya sampai akhir hayatnya tidak pernah meninggalkan minum minuman keras. Teu pernah tobat tapi kamawatna. Akhirnya kabawa ta dosana. Tapi ketika ada orang meninggal dalam keadaan apapun, baik dia lagi mabuk, lagi judi, lagi berzina atau apapun, kita yang hidup tidak boleh menceritakan kejelekannya. Cek ulama ahli tauhid, wa may yamut wa lam yatub min dambihi fa amruhu mufawaddun li rabbih. Wa may yamut wa lam yatub min dambihi fa amruhu mufawaddun li rabbih. Lamun aya jalma maut prakcan kungsi tobat tina maksiatna, urang nu hirup teu meunang ngomongkeun kagorenganana, cukup doakeun kurang mudah-mudahan eta jalma sing dihampura dosana fa amruhu mufawwadun li rabbih, masalahna geus pasrahkeun bae ka Gusti Allah. Allah anu ahkamul hakimin, Allah yang akan memberikan hukuman dengan sebijak-bijaknya. Pasrahkeun geus ka Gusti Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kolot manggeus lahir anak tetap kekhawatiran ada. Sok sieun anak lahir teh teu sampurna, sieun anak lahir teh teu bisa ngomong, sieun anak lahir teh dedengena teu sampurna, tetap orang tua merasa gelisah. Makanya di sini kesetiaan suami kepada istri tunjukkan. Ainya maka pemajikan ulah keur anyar panganten wungkul, keur anyar panganten pamajikan dikekeuweuk we leungeun ulah leupas ka mana-mana. Lepas saeutik geus blugrag-grag cek salakina eule eubis nyebut geubis meuni eubis tita hudang cenah hudang maksudna bagugah beureun. So hayang nyaho geus karolot ece ayeuna geus loba anak loba incu lempang jeung salaki geus blugrag-grag hareupeun salaki kumaha cek salaki bolor si ka mana tah baheula meuni depan pamajikan ge kitu ka salaki anyar keneh mah baheula nyebutna ge meuni papa. Kasalaki papa, ka pamajikan mamah, lamun papih mamih, lamun apih amih, lamun emih bihun. Ke borosot ti anak hiji mulai rada culangung saeutik
kurang sopan ka salaki nyebut lagi bapak sia. Salaki ka pamajikan jadi we mas sia. Kau melebah malam minggu salaki balik usaha teu bawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan, cek pamajikan reka mana roromeheun. Cek salakina kacai buhangseur. Tah ieu teh bibit penyakit singkah ade. Makanya ada aturan Allah dalam Al-Qur'an, kita bahasa saja diatur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan oleh kalian dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya kata Nabi wala tuqabbih ulah sok siling hina. Ya mah keheul ka salaki peda hideung salakina ka mana poek. Cek salakina kacai burayut. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan urusan besar. Tidak harus dengan masalah besar. Ku masalah kitu wungkul ge siling singgung dina bahasa bisa jadi hancur dan retak rumah tangga, betul. Pamajikan teu narima disebut buhangseur, salaki marah disebut roromeheun. Akhirna der piring halaliber, gelas pareupes, pantong guling engsel luncat ka mana boa. Perang di ibah, anak mabur kabeh di ibah. Hati-hati ketika terjadi hal seperti itu, kata Nabi ada aturan dalam Islam. Wala tahjur illa fil mabit, ulah sok buru-buru pundungan. Maklum manusia namanya suami dengan istri, beda turunan, beda talajak, beda akhlak, beda didikan kolot, ngahiji di imah nepikeun ka puluhan tahun. Ketika ada salah paham dan salah pengertian, ketika ada masalah wajar manusiawi. Hanya ketika ada masalah kembali kepada aturan Allah dan Rasulnya. Kata Nabi wala tahjur illa fil mabit, ulah sok buru-buru pundungan. Jangan hijrah atau pindah keluar dari rumah. Boleh hijrah tapi masih di rumah sendiri. Ibu maaf kan kadang-kadang namanya rumah tangga ada yang suaminya baik hati, bager, soleh, dermawan, tanggung jawab, pamajikanana cerewet. Aya nu kitu aya. Geus ibu ulah ngacung. Ada yang sebaliknya, istrinya solehah, bager, sopan ka salaki tawadu, salakina temperamental gede adat. Aya nu kitu. Ibu ti isuk dicarekan ku salaki. Cek ibu aing meunang geus paranas ceuli yang ngadeg-degi awak carekan wae ku salaki. Mun cicing wae di kamar aing sok sieun kagelepok ku salaki. Cek ibu aing rek pindah wae ka kamar tengah. Itu yang baik seperti itu. Karena kalau kita ada masalah keluarga, kalau dibawa keluar dari rumah, nanti lain lagi ceritanya. Ibu kasinggung saatiku salaki tengah peuting bubuntal esilamari keluarkeun kabeh. Balik ke mah kolot. Cek bapana aya naon sia tengah peuting make balik make bubuntal gitu. Uing sebut buhangseur, Pak. Kalau kadar sebut buhangseur kudu balik, Pak. Pan bapa mah teh nyaho rumah tangga anak teh kos kumaha apa di imah. Salaki teh geus sababaraha bulan hampir satahun teu gawe, geus teu bogeun duit, hutang ka urang geus ramai. Hirup teh pangeus dijieun pembantu ai dahar hayang nu ngeunah wae, rokok hayang berabungkus sapoe, anak tuh di sakola geus dikaluarkeun teu bayaran. Listrik tadi dipegatkeun ku PLN, kabeh diumbar hareupeun kolot. Teu nyaho kolot di imah keur loba masalah. Akhirna kumaha ceuk kolot pan lain sia hayang kadinya wae, aing mah tiba lagi teu satuju. Hiji tak kompor hurung. Mulai bensin nyamperkeun adina lanceukna de peuting jejeritan beun aya naon ieu teh ceuleuh dijeritan tengah peuting ieu ieu biasa salaki teu gebleg polo disebutna teu gebleg polo lah ngora keneh ieu sepak isuk menang deui nambah panas gas ngebeledug geus menuju ka Jakarta hayu tinggalin udah tuh namanya di luar rumah banyak fitnah. Tapi kalau kita ikut perintah Rasulullah wala tahjur illa fil mabit, cek ibu rek pindah we ngelehan ke kamar tengah. Aisyah imaken masuk ajaran pi akureuna. Bagi penting bagi tiris, bagi penting bagi tiris salaki ti kamar hareup kokorondangan ke ruang tengah. Di ruang tengah tiris kene wae airna mah salaki ngorondang asup ka kamar tengah. Pamajikan nalur sopa bari nyang hareupan liang cak-cak bari malotot dasare mah henteu. Aisyah lakina di kolong bari nyang hareupan liang berit rek hanyat era da can men hampura ka pamajikan. Ai kabutuh gede da awakna katirisan. Hulang gulal-gulal dihandap bari neangan akal hayang hanyat ka luhur kumaha aing carana ieu. Bisaan pura-pura kuliah hayang. Ai suga teh moal ditembalan ku pamajikan ti luhur hanyat tuh akur deui ai kitu mah alhamdulillah.
Siapapun kita kalau ikut aturan Rasulullah, insya Allah hidup akan bahagia dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makanya ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, mutiara yang ketiga yang akan diangkat oleh malaikat Jibril setelah Nabi meninggalkan alam dunia, mana arfa'ul haya minan nisa'i, akan diangkat rasa malu daripada kaum wanita. Kita lihat saja Pak, dari kita mulai kecil dulu sampai hari ini, bagaimana tingkah wanita-wanita sekarang. Jangankan yang di luar muslim, yang muslimah saja makin hari makin akhir mereka makin berani memamerkan aurat di hadapan laki-laki yang lain. Betul. Yang namanya pakaian cutbray, yang namanya pakaian legging, sekarang bukan hanya anak-anak perawan yang pakai, nini-nini berlomba yang mereka legging. Beres sholat subuh lalu lompatan ke hadapan ruko Pak, ajleng-ajlengan ngadengkeun musik, tujuan olahraga yang sehat. Allahu Akbar, sugante parawan ai pas nyileuk horeng nini-nini. Jamaah yang dimuliakan Allah, cek simak salaki aing geus maot, duit aing loba keneh, daripada aing maot manten ke duit beaku incu, mending dinikmati heula ku aing. Bawa duit sakoper berangkat ke tukang salon kecantikan. Neng cenah pangubarankeun kulit emak mah yang singset deui, hayang karanceng deui, yang make legging. Cek tukang salon kecantikan, atuh mah di mana ubarna ka mereka ge moal mangih. Tuh duit mah sakoper heug jeung maneh kabeh. Ningali duit loba, cek bosna geus neng akalan kumaha we carana. Akhirna si mah digolerkeun ka luhur meja. Nu hiji ngebedol kulitna tina luhur zirah, bedol ka luhur. Nu hiji ngurut ti handap. Taliannya na luhur zirah. Beres mak ningali kana leungeun, oh bener emak karanceng deui, bisa make legging bener emak, bisa mak. Mana cenah neng kaca mah yang nyaho, pas ningali kana kaca meureuna gado ajanggotan, ning mah jadi janggotan kieu, hampura cenah mah nu handap kabedol cicing didinya cenah. Ya wae atuh gaul teh, naudzubillah min. Jamaah yang dimuliakan Allah, dan tugas kita apa sebagai suami, tugas kita sebagai seorang kepala keluarga. Kita punya anak, kadang-kadang yang punya anak perempuan, perhatikan anak kita, perhatikan istri kita. Jangan sampai masuk ke kategori yang ketiga, kata Nabi, yang diharamkan masuk surga Allah. Siapa? Golongan ad-dayus alladzi yukiru fi ahlil khaba'is. Orang tua, seorang suami yang membiarkan istrinya atau anak perempuannya mengumbar aurat, dibiarkan begitu saja. Berbuat maksiat tidak dilarang. Orang tua dan suami yang seperti ini nanti di akhiratnya jangankan masuk surga, ngambe sesengitan surga moal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena seolah-olah kita mempersilahkan keluarga kita berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah, termasuk para pemimpin negara, pemimpin para pemerintah, pemimpin perusahaan, pemimpin organisasi, ketika anak buahnya, bawahannya berlaku maksiat, berlaku dosa, sementara pemimpinnya diam-diam saja, hati-hati, ini pun sama, akan termasuk ad-dayus. Maka ku anfusakum wa ahlikum naro, kata Allah, jaga dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Bukan hanya pribadi kita, keluarga kita pun adalah tanggung jawab kita sebagai kepala keluarga. Ini urusannya berat, bukan cuma di dunia, di akhirat di hadapan Allah nanti akan dipertanggungjawabkan. Ada anak yang pertama masuk di neraka, sementara orang tuanya sudah dimasukkan ke surga Allah. Bapakna jeung indungna rek nginum cai, dicandak caina ti mana? Min haudin Nabi, tina telaga Rasulullah. Sementara anaknya di neraka dikasih minum cairan nanah dan darah yang sudah dimasak oleh api neraka. Asal diinumkan parosot, langsung kulit daging melepasan tina tulangna, tapi tidak mati. Itu siksaan bagi ahli neraka. Orang tuanya di sorga minum minuman yang sangat jernih, yang sangat segar, diambil airnya dari telaganya Rasulullah. Dan ketika orang tuanya minum, saking bersihna kulit ahli surga, ngorocokna cai, liwatna dina ti koro katingali jelas. Anaknya di neraka melihat orang tuanya seperti itu, akhirnya anak ngejerit, Gusti abi terido kalau abi diasupkan ke surga ku Gusti, seret ka diasupkan ke neraka. Kenapa? Kata anak, saya masuk ke neraka
Dulu waktu di dunia saya tidak sholat, saya tidak ngaji, saya temondok, temasantren, tesakola, belajar ilmu agama. Kenapa? Orang tua saya membiarkan saya begitu saja, tidak peduli dan tidak pernah memperhatikan saya tentang ibadah kepadamu ya Allah. Akhirnya apa yang terjadi di akhirat itu? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci, tangan yang berbicara di hadapan Allah. Bagaimana jawaban orang tuanya? Tangan yang menjawab. Kata tangan bapak, tangan ibu, Gusti abdi anu nungtun nage kapungkur ka madrasah, abdi anu manggul kaleng blek nage eusina beas tarasi lauk asin jeung sajabana, abdi cek suku nu mapah nage ya Allah mapah sampai ka puluhan kilo nganterkeun anak ka pesantren nepi ka bareuh, abdi cek pean cek suku. Semua bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang bisa dibohongkan di hadapan Allah. Tapi ketika yang terjadi sebaliknya, ada anak yang sudah dimasukkan ke surga terlebih dahulu, sementara orang tuanya sedang disiksa di neraka. Ketika anak akan minum dari air telaga Rasulullah, anak ningali kolot ke disiksa, budak ngajerit di surga. Gusti abdi nyuhunkeun fadl Gusti, abdi lebet ka surga ku kamurahan Gusti, ngan syariat ke di dunia abdi patuh ka Gusti. Di mana asalna? Sepuh abdi nu ngadidik abdi ti leuletik, abdi ka pasantrenkeun, abdi ka madrasahkeun, dititipkeun ka ajengan, kawasan ka kiai supaya abdi biasa ibadah, biasa mengenal Gusti. Akhirnya abdi salat, abdi ngaji, abdi maca Quran, abdi belah haji, abdi zakat, abdi ibadah ka Gusti, ditampi ku Gusti kalian fadl sareng kaburan Gusti, abdi lepetin ka surga. Ngan syariat keur di dunia baheula perjuangan kolot abdi, ayeuna kolot abdi keur disiksa ku Gusti di akhirat. Di neraka keur disiksa ku Gusti, hampura Gusti dosa orang tua abdi. Ini anak yang disebut dengan itkun minan nar, yang akan bisa membebaskan orang tua dari siksa api neraka. Tidak pernah ada permintaan ahli surga yang ditolak Allah. Kes harita menta, harita dikabul Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kolotna diangkat derajatna, dibersihkan dosana, akhirnya diasupin ke surga. Pertolongan anak wasilah urang nu nulungan anak di dunia. Alhamdulillah. Batak ulah putus-putus singkah ade. Kata Nabi, nanti di akhir zaman itu akan terjadi satu masa kepada umatku, Islam tinggal nama, yang kedua wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh, Al-Quran pun hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Dan sekarang sudah terjadi jelas di hadapan kita, di keluarga kita. Setiap hari, setiap waktu yang dipegang oleh kita, dipegang oleh anak-anak kita, lain Al-Quran dan tasbih, tetapi sekarang betul, rek sare hap, hudang sare. Ketika datang panggilan sholat, hayya 'alas shalah, eta celikos nu kapangpet cicing we. Tapi ketika datang panggilan dering, nada dering di HP, ke cicing tengah imah kadenge di kamar, HP ngageter, katanya aya nada dering, katanya memanggil, langsung cokot HP, buru-buru sieun katinggalan ku HP. Padahal ya Allah ya Karim, sanajan eta HP aya baterean, eta HP aya lampuan, belum tentu bisa menerangi alam kubur kita. Betul. Yang sudah pasti akan menerangi alam kubur kita adalah Al-Qur'anul. Makanya kata Nabi, ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Baca kuanjeun Al-Qur'an, karena Al-Qur'an nanti bakal nyafaatan, bakal nulungan urang kin di akhirat. Di jero kubur kene bakal jadi cahaya. Ulah waka di jero kubur, ayeuna di imah we heula bulan puasa, ibu keur masak di dapur. Keur ngagoreng. Salaki baangger we. Kadenge di musola anak keur tadarusan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir.
alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ibu keur masak di dapur selagi keur kerek dihudangkeun, Pak coba hudang tuh anak keur tadarrusul Quran. Bagaimana perasaan kita orang tua? Gusti alhamdulillah syariat diajarkeun ku guru-guruna, beureun abdi nganterkeun ka pasantren ka madrasah, dititipkeun ka kiai, anak geus bisa maca Quran, anak geus daekeun salat, jam sakit keur tadarrusan di masjid, meureun di mana abdi maot aya nu mangirimkeun bacaan Al-Qur'an keur abdi. Mungkin tatangga mangan seukur saminggu eta ge tahlilan aya diondang keur karep meureun datang, beres saminggunya beres, masing-masing punya aktivitas lagi, tapi anak meureun saumurna boga rezekina inget ka indung, inget ka bapa, ngayakeun haul, ngundang kiai, ngundang khori, ngundang tetangga baraya ajengan kasepuhan, dikumpulkan kabeh tahlilan heula, zikir heula, maca marakib, kabeh zikir, akhirna ngocor terus pahala ke orang tua anak. Amin ya Allah ya Rabbal jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya di Mekah pantas barakah baca Quran gitu. Kenapa? Karena orang yang tahu fadilah pasti akan lebih sabar melaksanakan ibadah kepada Allah. Tarawih wae 4 jam di Mekah mah. Rekomendasi coh yang nyaho di dia di blok jengkol kali-kali di musola tarawih 4 jam. Imam beres imaman nyel ka tukang makmum tinggal karpet unggul kira-kira. Ulang imaman 4 jam aya imam sujud dilatih maca tasbihna subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Cepedak oleh tukang rieuh sirah. Mereka kebabaturan tinggal ini hudang budak duaan imam cengkat assalamualaikum ningali ka tukang makmum hiji-hiji aja. Jadi imam pasti ya beda aing sujud dilatih cenah tadi isukan rek salat deui budak orang geus kamu salat duaan ningali imam nu kamari keneh nu datang budak nu hiji ngajebe ieu deui imam lila deui jeung sujudna cek nu hiji meuy kenceng ngomongna geus tinggalin cara kamari imam ngadengeun rek ningali aing deui sia imam mau eleset pas imam sujud duduan sujud imam hudang ti heula muter ka tukang nangtung we tukang udah sujud. Pas beres imam sujud hudang pas cengkat assalamualaikum ya Allah Rabbi nyileukeun budak duaan pas nyileuh ka tukang imam geus adi tukang weo cek imam hiji-hiji teu sabar. Maka di Mekah tarawih sampai 4 jam. Di kita Bogor Tangerang hampir sama lah, jam 9 sudah selesai tarawih, betul 20 rakaat. Sarua di Mekah 20 rakaat, diurang tambah witir 3. Di ditu pada baca Fatihah lagi anca tuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang luwih gitu Fatihahna. Kenapa di sana lama? Ternyata imam di sana Masjidil Haram, Masjid Nabawi, satu malam ditargetkan harus mengkhatamkan 1 juz Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر. Eta imam mengucapkan takbir rek ruku di tukang Bilal ngagorowok Allahu Akbar
karak makmum breg ruku kabeh. Sami Allahu liman hamidah. Bilal ngagorowok deui. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Hayang menang 2 rakaat jelila. Bangkaring 20 rakaat, matana pantes sampai setengah hiji, bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, baca doa khatmil Qurannya setengah jam hiji karak bubar. Tapi ke hotel setengah 2 sare, jam 2 jam 3 geus hudang deui rek siap-siap berjamaah salat subuh. Makanya sarena sakedeung salatna lila. Pantes lamun adzan subuh di Mekah as-sholana panjang naumna pendek. As-salatu khairum minan naum. Saeutik naumna. Dasarena sakedeung. Di urang tibalik as-sholana pendek naumna nu panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya 6 meter mah naumna. Jadi orang malela sarena tuh di batan salatna leres gitu. Kadang di Bogor mah ece punten Kang lamun rek tarawih teh sok antap intip heula. Cari cing jamaah teh di luar ke imam asup ka jero kolot. Lila ieu mah. Teu sabar tuh. Hayangna teh nu ngora we ekpres. Nu orang imaman ka hareup teu tanggung 20 rakaat tamah witir 3 setengah jam beres. Fatihah disanapaskeun. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, sarotnya di Bogor amin dagannya. Mending amin mah ieu mah ujung dawungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin dawungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cek budak ngora tah cocok aing ekpres ya. Budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang dak sujud deui sujud deui. Aing can meunang sarokat rakaat ajan. Ini kating cak mukeunana muter-muter di tukang. Ki aki ngudag-ngudag imam geus ngesang teu kuat meunang 10 rakaat pingsan jungkal. Gotong ku budak ngora asupkeun kana kulung bedung. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulung bedung poe kamat. Areum lampu apa ya? Ku baturna kulung bedung. Kenapa? Karena enggak sabar. Makanya Nabi perintahkan kita untuk membaca Al-Quran. Mudah-mudahan dengan memperingati Maulid Nabi di malam ini, mulai dari sekarang sampai selamanya kita kembali istiqomahkan untuk tadarusul Quran. Insya komo batur mana pika ngapalkeun ayatna 30 juz hafal Quran. Sampai orang tua kita, guru kita hafal tafsirnya. Tahu yang dibaca ini maknanya apa, tujuannya kemana, akhirnya diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Minimal walaupun kita hanya bisa bacanya, Al-Quran ini beda dengan bacaan yang lain. Kata Nabi, al-muta'abbadu bitilawati, hanya dengan membacanya saja, karena kemampuan kita terbatas hanya segitu, itu pun sudah mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek Sina Ali, orang yang membaca Al-Quran di dalam sholat, 1 huruf dibalas 100 pahala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kakarak Bismillahirrahmanirrahim mungkul sok hitung. Ba, sin, mim, alif, lam, ha, alif, lam, ro, ha, mim, nun, alif, lam, ro, ha, iya, mim. 19 huruf Bismillahirrahmanirrahim. Kalikeun 100 geus 1800 pahala ti Gusti Allah. Sedangkan Fatihah 124 huruf kalikeun 100 geus sabaraha? Kalikeun 17 rakaat 17 Fatihah tambah surat langganan urang kuliah jeung kulhu. Pan urang mah eta wae. Duhur asar kuliah kulhu, magrib isya kuliah kulhu, nepi ka ngimaman kuliah we jeung kulhu. Pas imam keluar ti masjid cek budak urang nu saurang bari ka mana pak kuliah? Cek nu hiji mulih ti mana pak kulhu? Ya Allah ya Karim, 30 juz 6666 ayat, 114 surat, 77.450 kalimah. Satu Al-Quran lamun rek rajin ngitung hurufna aya 1.012.000 huruf. Kalikeun ayeuna dina salat tarawih bakading khotam 30 juz
salatna di Masjidil Haram, salatna di Masjid Nabawi. Sedangkan kata Nabi, orang yang melaksanakan salat di Masjidil Haram sekali salat itu dibandingkan dengan masjid yang lain 100.000 kali salatnya diurang. Makanya pantas di Bogor ayah haji berangkat ibadah haji, pas balik ibadah haji datang ke imah mungeun salat deui. Ibadah haji kuno jadi tara salat balik ibadah haji geus tong gandeng sia aing di Mekah sabulan barakali salat aing ditu teu kahitung. Makanya sekali salat di ditu 100.000 kali salatan diurang tapi ka paeh aing teu kudu salat deui. Dokter Bapak kitu Haji Muhyiddin teh kira-kira eta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, mutiara yang akan diangkat oleh Allah setelah Nabi meninggalkan alam dunia, arfa'ul adla minal umara'i, akan diangkat sifat adil daripada para pemimpin. Jangan mimpi kapanpun kita akan punya pemimpin yang adil. Al khilafatu ba'da 30 sanatan soro adudu, kata Nabi. 30 tahun setelah Nabi meninggalkan alam dunia tidak akan lagi menemukan pemimpin yang adil. Jemaah yang dimuliakan Allah, aduh tuh siling jenggut, siling cekek, siling bantingkan. Hari ini dia mendampingi jadi seorang wakil, hatinya sudah ingin menjadi seorang pemimpin, ingin menjadi seorang ketua, yang pemimpin tidak mau turun, yang bawah ingin naik. Akhirnya siling jenggut, siling bantingkan, menghalalkan segala macam cara. Betul. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita ingat dulu waktu Turki saja dipimpin oleh seorang raja yang namanya Raja Sulaiman I. Raja Sulaiman I akhlaknya baik, akidahnya hebat, imannya kuat. Memimpin satu negara, satu negeri, menjadi seorang raja, dekat dengan ulama, mengambil keputusan, selalu meminta fatwa para ulama. Akhirnya Turki dipimpin Raja Sulaiman I, Islamnya hebat, negaranya maju, termasuk kerajaan terbesar di saat itu. Raja satu meninggal, Sulaiman I, tahta kerajaan turun kepada putranya Raja Sulaiman II. Dan ternyata Raja Sulaiman II karakternya jauh dengan ayahnya. Raja Sulaiman I akidahnya kuat, Raja Sulaiman II akidahnya lemah. Raja Sulaiman I dekat dengan masyarakat, Raja Sulaiman II jauh dengan masyarakat. Raja Sulaiman I selalu minta fatwa ulama, Raja Sulaiman II cuek dengan ulama. Bahkan ketika ada usulan dari ulama pun mereka jelas-jelas menolak dan tidak pernah mengikuti paham ulama. Akhirnya apa yang terjadi? Kelemahan Raja Sulaiman II dijadikan kesempatan oleh orang-orang kafir untuk menghancurkan Islam di Turki. Diutuslah seorang manusia iblis pura-pura masuk Islam, belajar ilmu Islam, menghafal Al-Quran 30 juz, ilmu Islam dikuasai, masuk ke Turki, dekat dengan Raja Sulaiman II, diangkat menjadi ketua MUI pusat. Padahal orang kafir yang pura-pura masuk Islam. Akhirnya apa yang terjadi? Hukum Islam diputar balikan, Pak. Termasuk hukum waris dianggap tidak adil, hukum pernikahan laki-laki dianggap menzolimi perempuan, dan lain sebagainya. Akhirnya terjadilah di sana ilmaniyah, pendangkalan akidah, terjadi sekulerisme di Turki. Raja Sulaiman II tumbang, Mustafa Kemal Atatürk, seorang pemantau agama yang notabene-nya bukan seorang muslim, akhirnya diangkat menjadi seorang pemimpin di sana. Yang namanya kerajaan Islam, perempuan saja tidak boleh pakai jilbab. Yang namanya kerajaan Islam, pendidikan agama setinggi sanawiyah saja tidak ada. Kenapa? Pemimpinnya jauh dengan agama. Adapun yang diangkat adalah orang-orang yang ingin menghancurkan agama. Ulama di sana tidak bisa bergerak bagaimana, Pak? Semua terkunci. Kenapa? Karena punya kekuasaan. Mustafa Kemal Atatürk dengan kekuasaan aparatur pemerintahnya menekan segala macam aspirasi masyarakat. Tidak pernah diterima. Yang terhajar jadi di sana akhirnya apa? Kehancuran. Maka ketika manusia sudah berusaha semaksimal mungkin, ikhtiarnya sudah dimaksimalkan, tapi tidak pernah ada penerimaan dengan baik. Allah lah yang menurunkan hukum Allah kepada Mustafa Kemal Atatürk. Mulai dia kena bencana, kena musibah, dia kena penyakit gatal, Pak. Namanya seorang raja, dia bisa mendatangkan tabib, mendatangkan dokter dari mana saja, uangnya banyak. Apa yang tidak bisa? Tapi kini sekarang sudah izin Allah, Allah sudah benci kepada Mustafa Kemal Atatürk. Kenapa? Karena ngacak-ngacak hukum Islam. Akhirnya apa? Penyakitnya tidak bisa diobatin.
sampai makin hari makin membusuk badannya. Orang sudah tidak ada mendekat. Pejabat-pejabat yang paling dekat saja sudah menghindar semua. Akhirnya Mustafa Kemal Atatürk dibawa diungsikan kemana, di karantina di tengah lautan, Pak. Di pulau kecil sendiri dengan badan membusuk. Keluarga pun sudah meninggalkan semua. Akhirnya lama-lama sampai meninggal dunia. Dasar ulama kiai kubala lager gas di kuma-kuma gede teh raja urang, ayo urang pulasara diurus, Pak. Kemudian digali tanah, baru selesai dikubur ulama baru 1-2 langkah meninggalkan kuburan, jenazah Mustafa Kemal Atatürk mental lagi ke atas. Terbang ke atas, jatuh ke bawah, dimasukkan lagi, muncul, terbang lagi, dimasukkan lagi, mencapai. Akhirnya ulama di sana dan tokoh masyarakat beserta para pejabat diadakan musyawarah lagi dengan kesepakatan, ia jenazah Mustafa Kemal Atatürk harus dikubur di atas gunung. Kemudian digali lubang seperti sumur, dimasukkan ke situ, baru ditutup oleh batu besar dan di atasnya dicor pakai semen. Kenapa? Bumi tidak mau menerima manusia yang mengacak-acak hukum Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, makanya kata Nabi, kata malaikat Jibril, ya Muhammad, salah satu mutiara yang akan aku angkat nanti, arfaul adla minal umara'i, akan diangkat sifat adil daripada para pemimpin. Jangan mimpi ke depan akan punya pemimpin yang adil. Kenapa? Ini sudah sunnatillahnya seperti itu. Dan meninggal leheng keneh beren ai pemimpin masih beragama Islam, masih ada perhatian kepada umat Islam. Amin. Tapi ketika pemimpinnya sudah bukan muslim lagi, kita muslim, mayoritas muslim dipimpin oleh bukan muslim, walhasil akan celaka yang ada. Naudzubillah min. Kemudian yang kelima kata Nabi, arfa'us sabra minal fuqara'i, akan diangkat sifat sabar daripada orang-orang fakir. Sudah mah pemerintahnya tidak adil, yang miskinnya tidak sabar, menghalalkan segala cara, nu penting aing bisa barang dahar. Orang kalau sudah lapar bicara sudah lain, Pak. Apapun bisa dilakukan kalau orang sudah lapar. Makanya ketika ada orang ngasih, orang lagi lapar dikasih nih, pasti dia akan sangat berterima kasih. Makanya kata Nabi, jangan merasa malu ketika kita mengasih sedikit. Kenapa? Karena ngasih sedikit itu lebih baik daripada tidak ngasih sama sekali. Ketika terjadi bencana di Aceh, tsunami dan gempa bumi, Pak SBY waktu itu instruksi kepada para menteri, wahai para menteriku, kata Pak SBY, silakan panggil semua bawahan kamu, sampaikan kepada masyarakat, bantu Aceh, Aceh sedang kena bencana, mereka adalah saudara kita. Mana lagi? Yogyakarta, Pangandaran nyusul berikutnya, ayo bantu. Akhirnya RT di lembur mapai ke tiap imah, nomor beas, nomor mie, nomor baju urut, nomor samping, nomor celana, nomor jas, nomor jaket, anu kabeh asupkeun dibawa ka balai desa. Tinggang RT ka mah nini marek mere naon teuing cenah atuh teh mah geus teu bogana naon ieu, urang tinggal di heula cenah ka dalam lamari. Ai pas mugakeun lamari dibawa dikekepeul dikeun ku si emak, tah cenah teh aya ge ieu geus kieu. Naon cenah mah eta, coba buka, pas dibuka horeng kutang geus soek. Cek RT geus mah asupkeun kana karung, moal disortir ieu. Asupkeun kana karung. Bawa ke balai desa, bawa ke kabupaten, akhirnya eta kutang suek di jero karung dibawa ke bandara rek dihiberkeun ka Aceh. Di jero karung eta kutang suek ngomong, alhamdulillah aing naik pesawat. Datang ke Aceh diaurkeun, nu jalinger mah nu menang jaket, menang beas, menang baju. Lebah agi-agi ini marake ieu ai urang menang naon atuh cenah mah, heuh cenah coba buka cenah bah karungna sugan we akhirnya di jero. Pas dibukakeun gepluk we murag. Ini eta anu murag naon cenah mah eta, pas dibuka alhamdulillah cenah abah ieu mah bagian jeung emak kutang geus soek. Cek si mbak aing daripada teu make kutang mah komo geus dah memeh dipake, si emak ngadoa heula Gusti mudah-mudahan nu nyodakohkeun kutang soek sing ditampi amal ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala. Si emak nu nyodakohkeun kutang soek maut, akhirna datang ka alam kubur, disual ditanya ku malaikat munkar wa nakir, alhamdulillah lulus. Pas reka jamaah Shiratal Mustaqim bingung. Batur naik masjid, bawa hibar ku madrasah, bawa hibar ku budak yatim, si emak cempel we di dinya. Cek malaikat ku naon mah cicing wae, heuh mah naik naon atuh nyebrang ieu. Ai gaya bang teh datang kutang soek segede naon boa. Mak naik, ieu saha? Ieu kutang mah dikacehkeun teh. Mungkin bagi kita yang tidak memerlukan tidak ada nilainya, betul. Tapi bagi orang yang membutuhkan itu akan sangat bermanfaat.
Yang penting ikhlas. Ada orang kadang-kadang ngasih besar tidak ikhlas. Aya nu pura-pura ikhlas, Kang ya arek ngabangun mushola teh sabaraha udunanana. Cenah 100.000 per kakak saminggu jadi sabulan teh 400.000. Abdi keur boga milik ya alhamdulillah aya rezekina tah abdi mah saminggu 1 juta. Tah 4 juta 4 mingguan. Sekalian mah tah 5 juta sabulan. Ngan punten nya Kang Kiai ke lamun diumumkeun di masjid poe Jumaah, ieu duit nu 5 juta tong disebutkeun ti abdi. Abdi izin, abdi hayang ikhlas mung ria hayang karena Allah. Mung kanyohon ku batur. Bejakeun we cenah ti hamba Allah anu imah di deket masjid, cet nawana beureum aya mobil Avanza. Ai ngomong hayang ikhlas tapi ciri mah dipapai kabeh hiji-hiji. Makana pantas orang India sok nyinggungan ke orang Indonesia merege hese rek mere lamun rek mere kedemeng kene songkrukeun wae tah judulna ge bebeakan. Yang keenam, mutiara yang akan diangkat oleh malaikat Jibril setelah Nabi meninggalkan alam dunia, arfa'us sakhawata minal aghniyai, akan diangkat sifat dermawan daripada orang-orang kaya. Ini sekalinya sedekah tidak ikhlas, hidupnya al-bakhil, mereka jahe pantat kuningan buntut kasiran mereka hese cap jahe. Koropak liwat datang penyakit dadakan, pura-pura nunutan, liwat koropak cenghar deui. Padahal Allah sudah contohkan di Al-Quran. Ada dulu manusia paling kaya siapa? Nabi Sulaiman alaihis. Manusia paling kaya ku beunghar-beungharna Nabi Sulaiman nepikeun ka pamajikan lagi 1000 Nabi Sulaiman. Cuk ibu-ibu kumaha kilirna eta. Geus tong ngomong-ngomong kilir da jelema baheula mah gararagah jarangkung badag umurna hebat para ranjang. Nabi Sulaiman mah sapeuting pernah ngaji mah pamajikanna 100 beres. Cek Nabi Sulaiman mi cenah penting isukan kumpulkeun pamajikan bapak 100 ditaekan sapenting 100. Cek pamajikanna bapak sia ku gagah-gagah teuing make sapenting 100. Sugan cek Nabi Sulaiman tinu 100 pamajikan lahir anak lalaki kabeh. Ku bapak rek dijieun junudullah, tentara-tentara Allah supaya perang fisabilillah ngelawan Firaun. Bener balik di masjid datang ke istana 100 pamajikan geus ngampar kabeh. Cek ibu kos cuek meureunat. Jadi dijiba parat beres sapenting 100. Tapi ternyata tinu 100 pemajikan ngan lahir hiji anak lalaki. Kalau ulama nyebatkeun Kangjeng Nabi Sulaiman memeh ngalakukeun eta teh teu ngucapkeun heula insyaallah. Maka di surah Al-Kahfi ayat Quran Bismillahirrahmanirrahim wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika goda illa ayyashaallah. Teu meunang urang ujug-ujug ngomong isukan rek migawe itu, isukan rek nyieun ieu, isukan rek ka Bogor, ka Jakarta, ka Bandung, ka Banten, ka mana. Ucapkeun heula insya. Karena kita tahu dan yakin bahwa hidup manusia kicep bentana usik malikna gerak langkahna kabeh geus aya dina aturan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketujuh pada arfaul wara'a wa zuhda minal ulama'i, mutiara yang sangat berharga yang akan diangkat oleh malaikat Jibril adalah sifat wara' dan zuhud, sifat apik daripada para ulama. Maka yang dikhawatirkan oleh Nabi, kata Nabi, wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Nanti akan muncul manusia-manusia yang tidak pernah belajar agama, yang tidak pernah pesantren, tidak pernah belajar tentang hukum-hukum Allah, tapi ngadak-ngadak muncul mengaku menjadi seorang ulama. Min indihim takhrujul fitan, dari mulut yang diajarkan bukan ilmu Allah, bukan ilmu Al-Quran, tetapi fitnah dan kesesatan. Wa fihim ta'ud, dan fitnah itu Allah kembalikan kepada mereka. Ini yang hadir banyak nanti, kata Nabi, di satu saat umatku akan didatangi oleh manusia-manusia pembohong besar, ngaku jadi ulama, ngaku jadi ahli ilmu, padahal tujuan mereka ingin menghasut agama, ingin mengadu domba umat supaya jauh dengan Allah dan Rasulnya. Yang diajarkan fitnah. Mungkin belum lama kita pernah dengar di Bogor juga ada tapak di Gunung Salak, 40 peting turun tapak, ngaku menang wahyu, ngaku menang risalah ti Gusti Allah, ngaku jadi nabi. Sampai turun MUI pusat, dibantu aparatur pemerintahan, kepolisian turun menginterogasi, ngaku menang wahyu gara-gara tapak di Gunung Salak. Ternyata setelah diinterogasi bukan menang wahyu, keur tapak katirisan hayang ngopi, numang mawakeun kopina Mang Wahyu ngaranna. Jadi wahyuna teh eta we meureun kopi.
wa fihim ta'ud, kata Nabi, dan fitnah itu akan Allah kembalikan kepada mereka. Akhirnya di penjara 5 tahun. Kenapa? Ternyata ajarannya sesat dan menyesatkan, bukan mengajarkan ilmu-ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Matak doakan ya guru-guru orang nu masih jarum meneng keneh, nu masih araya keneh, sing diparanjangkan umurna ku Allah subhanahu wa ta'ala. Karena kabayang lamun di dunia geus teu aya ulama rek kumaha, geus poek mongkleng buta rajin ulah ningali ka jauh nempe jempol serangan hareupeun mata geus moal katingali. Kenapa? Tidak ada cahaya. Mun cahaya geus parem geus hese. Punten aji lemah boga harta loba, tapi karena bodoh geus acak-acakan teu bener. Beli motor Ninja 100 juta, teu apal hukum di jalan, serempeng lumpat ka jalan ngebut teu make helm acan. Kapanggih jeung polisi, ditilang ke polisi, pret. Lawan pawing dieureunkeun tilang sia, aya kitu teu make helm. Jebak sirah bener teu make helm. Boga duit na kantong, akhirnya mah dipake mayar tilangan. Balik datang ka imah, keheul nyalahkeun kana motor. Pugu maneh anu salah teu make helm. Motor beak dicarekan gara-gara sia duit aing ditilang ku polisi. Ciduhan motor digulingkeun nepi ka ditincak eta motor. Akhirna ku saking keselna motor dijual deui. Duitna dibelikeun kana helm. Meuli helm lagi 2, nu hiji dipake nu hiji dijingjing lempang ka jalan raya dengan polisi nu kamari nilang. Dasar bodoh, naudzubillah ibad. Datang ke harapan polisi pelengok paning wing teh ditilang, Aisyah saha aing rek nilang naon motor ge henteu. Pan wing kamari ditilang teh, oh cek polisi nu kamari ditilang kuing horeng jelema gelo. Disebut lagi jelema gelo. Ada orang kadang bisa baca nggak tahu arti. Ibu-ibu poe Minggu ke kebon raya mawa anak botram dalahar bareng keluar ti kebon raya, di seberang kebon raya seberang jalan aya bank BCA, hareupeun bank aya ngaran open. Ai maca bisa tanya artina, cek ibu-ibu euleuh eta open mun segede kitu. Segede kumaha boluna sia eta. Nyebrang jalan hayang nyaho, panasaran di deukeutan. Ai teu lila ti kebon raya keluar orang bule. Rek asup ka bank BCA dihalangan ku ibu-ibu. Mang ulah asup tutung dia kadinya mah. Da batur marek nyokot duit, asup we ka bank. Teu lila nu kaluar urang Papua pan hideung. Cek ibu-ibu tuh sia cek aing gosong-gosong sakadinya. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang ke-9, arfa'ul Quran. Bukan Al-Quran kitabnya yang diangkat oleh Allah, bukan tulisannya, kata Nabi, la yabqa minal Qur'ani illa rasmuh. Al-Quran hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Yang diangkat oleh Allah adalah orang-orang yang paham dengan Al-Quran, orang-orang yang hafal Al-Quran, orang-orang yang mengajarkan Al-Quran, orang-orang yang belajar Al-Quran, orang-orang yang mengamalkan isi dan kandungan Al-Quran. Mereka akan diangkat nanti oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wujud Al-Quran kitab nama ayat. Makanya nanti orang tahu bahwa Al-Quran ini ada pahala, sampai bawa uang karungan, bawa uang kardusan, hayang belajar ilmu Quran. Tapi orang-orang yang paham dengan Al-Quran sudah tidak ada. Al-Quran diangkat oleh Allah. Dan yang terakhir, yang ke-10, arfa'ul iman, mutiara yang paling berharga yang akan diangkat oleh Allah sebelum alam semesta dihancurkan Allah adalah arfa'ul iman. Iman manusia semua akan diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika iman sudah tidak ada, nanti terakhir Ka'bah musyarrafah akan dihancurkan oleh orang Yaman. Orang Yaman dina kitab dicirian jelebana buleud kos bola bukna kribo. Jadi naik karena Ka'bah kaluhur membawa alat. Di luhur Ka'bah ditaretel Pak, digebugan pakai godam. Sampai roboh, sampai rata. Masjidil Haram sama dihancurkan nanti sampai rata. Pertanyaannya, apakah di saat Ka'bah dirobohkan, di saat Masjidil Haram dihancurkan, di situ tidak ada askar? Kalau di kitab polisi atau ABRI, jawabannya mereka berdiri tegap pegang senjata. Kenapa? Tidak ada yang menjaga. Iman sudah tidak ada. Sekarang sudah mulai Pak, Islam dihina, Al-Quran dinistakan. Banyak orang Islam yang katanya mayoritas Muslim, mereka hanya mengandalkan lah ayah EPI, ayah ieu diharap, seorang tenang be. Artinya apa? Ruhul jihadnya sudah mulai tidak ada. Orang kalau masih punya iman minimal di hati dia akan kesal. Nak aing ngaluk dia belendak aing mun mampu aing wani guys. Masih ada iman, tapi kalau sudah tidak ada iman, mereka biarkan saja.
Islam ya Allah ya Karim, Al-Quran diinjak-injak, didudukin oleh orang-orang kafir, tidak ada sama sekali di hati kebencian. Artinya apa? Iman sudah sedikit, iman sudah hampir habis. Kalau iman masih ada, lihat sekarang bagaimana dijaga ketatnya Masjidil Haram, bagaimana Ka'bah. Jangankan sekarang Ka'bah dihancurkan, Pak, karena musim Covid saja sekarang. Kemarin yang berangkat ibadah haji bukan dari negara luar, tapi yang melaksanakan ibadah haji adalah orang-orang Mekah sendiri. Jangankan menyium Hajar Aswad, nyentuh Ka'bah saja kemarin tidak diperbolehkan. Kenapa? Saking dijaganya, harus bersih, tidak boleh ada penyakit yang menyentuh Ka'bah. Imannya masih kuat, tapi nanti di akhir setelah iman diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, jangankan nanti menyentuh Ka'bah, Ka'bah dihancurkan, dirobohkan pun hanya jadi tontonan belaka. Kenapa? Iman sudah tidak ada. Barulah di situ Allah turunkan bencana yang paling besar. Terjadilah yaumul akhir, yaumul kiamah, di mana manusia akan dihancurkan, semua akan dimatikan oleh Allah pada hari itu. Maka setelah terjadinya hari kiamat, baru kita akan kembali nanti dikumpulkan oleh Allah di alam mahsyar. Kedewe cari tanah di alam mahsyarnya, mudah-mudahan sing nyambung orang itu, sing pendak sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena acara masih padat, kori juga masih ada 2. Kita bagi-bagi waktu. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan saya berjalan sing aya manfaat, sing aya barokahna. Kelebah lepat sareng salah semata-mata tidak kabodohan sim kuring hoyong dihampura ku sadana. Bade ngampura ka abdi bade. Alhamdulillah sakitu bae nu kapiatur. Walaupun minkum bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.